Ya Kang Nanto nuju muat pasir. Olahraga. Olahraga. Ya artos nama teh entos bos nya. Entos artos nama. Kantun babayarna cacape nya. Tinggal capek-capekna bae guys. Ayo. Terbaliknya toh. Terbalik ya mah. Gara-gara si Kintanya. Dunia terbalik. Terbalik. Aduh ampun. Allah Gusti ieu mah. Tinggal babayarna. Kayak diurudan tok, udah sabatang ya. Heeh, ieu mah euh. Keur beberes bae ya. Bayar hutang. Nya duit nama eueuh pake ka laut kidul. Pake nyupangkeun si Kinta aing di kudu bayar nyupangkeun si Kinta teh. Aduh, aing. Kumaha nya guys, kitu dah. Umur sabaraha tahun tok? Umur mah itu geus kolot kana 40-an leuwih aduh, tapi awet ngora. Gitu. Awet ngora dah tuh balik ya nya. Da gara-gara hirupna teu balik nya kieu tah. Awet ngoranya. Awet ngora dari ngomen bae keusik gawena teh. Awet ngora teh ngajangan sama sangkan eling ya toh. Heeh. Ternyata eling-eling ya toh. Atuh nya teh can eling-eling hirupna teh teh guys. Heeh. Aduh. Geus udud lah tah udud lah udud daripada ngacaprak we udud. Buat mah puasa ya mah ududnya. Heeh.